Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma akrimni minka bil fawzil azimi wa ahrijni min dulumatil wahmi warzukni fahman nabi. Para wargi anu kusim abdi dipihurmat sinareng dimulyakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Di mana-mana urang kenging pertarosan aya nu naros ka urang. Saur nu naros teh kaifa tu'minu bil malaika. Kumaha iman anjeun ka malaikatna Allah? Kana rukun iman nu kasabaraha? Kadua. Maka ku urang kedah diwaler, urang wajib iman, wajib percaya, nekadkeun ka malaikatna Allah, nekadkeun bahwa Allah Subhanahu wa taala eta ngagaduhan malaikat, ngagaduhan makhluk nu disebat malaikat. Urang wajib percayana, wajib iman, urang wajib tasdikna, wajib ngabenerkeunana, urang wajib kobulna, wajib nampina. Da ieu teh tina salah sawios perkawis nu disumpingkeun ku Rasulullah. Leres. Teu kaci urang iman ka Rasulullah, upami teu iman teu percaya kana perkawis-perkawis anu disumpingkeunana. Di antawis perkawis nu disumpingkeun ku Rasulullah, nu didongkapkeun ku Kangjeng Rasul, nu diuningakeun ku Kangjeng Rasul teh ku Gusti Rasul teh nyaeta malaikatna Allah. Allah Subhanahu wa taala eta ngagaduhan malaikat. Allah Subhanahu wa taala eta ngagaduhan makhluk nu disebat malaikat. Geuningan teu katingali ku urang. Leres. Teu setiap perkawis anu aya kudu katingali. Leres teu? Jakarta oge okay, aya katingali teu ku urang. Henteu. Ka'bah aya teu katingali ku urang. Leres. Katingalina ku jalmi-jalmi anu spesial. Nganggo teropong, ningalina tina jandela HP, jandela internet, tina tab. Leres. Nembe katingali. Disetel dina TV siaran langsung, nembe katingali. Leres. Mohon. Teu setiap perkawis anu aya kedah katingal katingali. Pan seueur perkawis-perkawis nu aya nu ku urang teu katingali. Pan makhluk nu pangseueurna teh makhluk nu aya di udara. Leres. Kadua nu aya di lautan, di cai. Katilu makhluk nu aya di mana? Di daratan. Justru makhluk nu aya di udara nu ku urang teu katingali. Dalamun katingali memua kudu make masker. Nya. Ublah ditu ngagimung, kebelah dieu we ulah liwatkeun ngagimung leres. Mun katingali mah ngan ku sabab teu kanaon? Teu katingali. Batak dinaonan? Di maskeran. Nya. Mohon. Jin oge okay, pan. Kalintang pisan seueurna. Nu gula wetah jeung urang. Teu katingali ku urang. Da malaikat mah jisimna teh jisim latif. Ari makhluk mah sadayana oge pan jirim atanapi naon? Jisim. Ari makhluk mah sadayana oge jirim atanapi naon? Jisim. Ari nyebatkeun jirim eta umum. Aya anu naon
aya anu mufrad, aya anu murakkab. Leres. Aya makhluk teh anu kacida pisan leutikna sehingga teu tiasa dibagi-bagi deui nu disebat naon teh? Ion. Molekul. Ari tongo mah tiasa dibagi-bagi. Pan tongo teh aya bujuran, aya sungutan, aya untuan, aya pejitan, aya awewe na, aya lawakina. Tongo mah gede tiasa dibagi-bagi. Disebutna naon? Johar murakkab. Leres. Sanes johar pardin. Johar teh aya dua, kahiji johar naon? Pardin, kadua johar murakkab. Johar pardin mah bagian anu pangalitna tina hiji benda nu teu tiasa dinaon? Dibagi-bagi. Kacida naonna? Alitna. Kacida lembutna. Leres. Mohon. Aya johar murakkab tapi lembut kacida. Leres. Jisimna teh seperti jin kitu, seperti naon? Malaikat. Malaikat oge, jin oge upama ngarupakeun jisim kasyif mah. Da dua makhluk eta mah tiasa mancala putra, mancala naon? Putri. Upami ngarupakeun jisim kasyif mah tiasa katingali jin teh, malaikat oge sami. Leres. Ngan ari jin mah sembarangan jalmi tiasa ningali. Leres. Ari malaikat mah teu sembarangan, teu sagawaya. Da malaikat mah makhluk anu suci, tukang ibadah. Nyampeurkeunna teh ngadeukeutanna teh kanu tukang ibadah, kanu nuju naon? Ibadah kanu suci deui, lain kanu panguliwat hatena teu pararugu. Nya. Leres teu? Mohon. Upami ka para nabi mah sumpingna malaikat teh ngarupakeun jisim, ngarupakeun rupi anu asli. Eta mah khusus kanggo para nabi, khusus kanggo para utusan. Upami kanusanes mah, kanusanes para nabi, kanusanes para utusan, henteu ngadatangkeun, henteu ngarupikeun kurupi naon? Kurupi asli. Kahartos. Janten sanaos urang teu tiasa ningali. Leres. Urang wajib imana, wajib nekadkeunana, wajib percayana. Da dina kenyataanna oge leres. Teu setiap anu naon aya kudu kanaon? Katingali. Tapi tiasa katingali. Sanes kudu tapi kumaha? Tiasa. Leres. Mohon. Hawa oge pan aya teu tiasa katingali ku urang. Angin oge aya teu tiasa katingali ku urang. Ah boboro manu kitu rasa we aya katingali teh ku urang. Bau aya katingali teh. Kamu unggul gitu. Angin karasa unggul. Leres. Teu katingali. Jadi ulah disebutkan ayatnya kudu katingali we. Kudu. Sanes kudu tapi menang. Wenang. Tiasa wa. Urang oge ningali ka malaikat. Ngan susah pangkat urang mah. Berat. Berat ku dosa. Jadi lamun hayang ningali ka malaikat, ulah mikawe dosa we.
Tuluy we ningkatkeun rupa-rupa amal ibadah. Leres. Biasa ningal ka malaikat kalawan jisim kasyif sanes rupi anu saasli saaslina. Di zaman Rasul malaikat ngawurukan tentang iman dina hadis iman nih rukun iman. Torojo sumping hiji pamegeut ka Gusti Rasul eta pamegeut teh teu katingali sumping nanti ujug-ujug datang. Ujug-ujug aya we payuneun para sahabat. Nuju hempak teh para sahabat seueur. Ujug-ujug aya di eta tempat teh nyampeurkeun ka Gusti Rasul. Celek we calik payuneun Kangjeng Rasul bahkan nepungkeun dua naona tuurna karena dua tuur Kangjeng Rasul anu mulia. Leres. Der we naroskeun ka Kangjeng Rasul tentang kiamat. Naroskeun ka Kangjeng Rasul tentang naon? Tentang tentang iman. Leres. Para sahabat biasa ningal ka saha tah. Kayata malaikat rajana malaikat bahkan malaikat naon Jibril tiasa ngan sanes rupi naon asli bari syaratna kumaha teh bersih kada bersih urang pan makhluk suci teman nya kada bersih tina naon tina dosa teu sambarangan. Malaikat mah kana tempat-tempat kotor ge pan anti. Moal aya malaikat ka WC jeung kana tempat-tempat anu kotor anu sanesna. Moal. Malaikat eta ngagaduhan bagian-bagian ka bagi-bagi aya warna-warni rupi-rupi. Aya golongan-golonganan, golongan-golonganana malaikat teh. Janten henteu sami malaikat teh dikawit rupina. Pada melanana tugas naonana ibadah nati Allah. Benten-benten. Ti antawisna aya malaikat teh anu disebat malaikat hamalatul arsy, malaikat anu ditugaskeunana ku Allah keur nanggeuy nanggung kana aras. Ieu kalebet ka ru'asaul malaikah, kapupuhuna pingpinanana, gegedena pingpinanana saha malaikat. Oke kalebet karena golongan malaikat anu pangpayuna didamelna ku Allah Subhanahu wa taala. Sabaraha seueurna? Seueurna teh aya opat malaikat hamalatul arsy teh. Upami di alam dunia ieu satu acan kiamah. Seueurna teh aya opat tugasna teh nanggung nanggeuy kana naon kana kana aras. Dina sabada kiamah ditambih deui ku Allah opat sabada kiamah mah janten seueurna teh sabaraha dalapan. Seueurna teh sabaraha? Dalapan. Kumaha rupina bentukna dedeganana? Rupina ku Allah Subhanahu wa taala dirupikeun doma. Jadi kawas naon? Kawas doma. Bentukna teh. Saageung kumaha ageungna ukuran badanna ieu kalintang pisan ageungna
ageng kasida, gede pis, gede pisan. Iye we mabaina adla fiha ila rukbatiha masiratu sabina aman. Antara cekerna sarang dengkulna lalakon sabina aman 70 tahun. Upami ditempuh sanes kumapah. Sanes kumapah urang. Tapi ditempuhna teh ku sato anut kacida pisan tarik naonana hiber hiberna. Ditempuh ku lumpatna hiberna sato nu kalintang pisan tarik hiberna manuk naon. Tarik pisan hiberna manuk naon. Tah 70 tahunan tina ceker kana naona dengkulna bakating ku naona ageng-ageng bakating ku ageng-agengna. Tugasna teh nanggeuh naon aras. Berarti aras teh kalintang bisa naona agungna. Nya aras teh makhlukna Allah nu panggede-gedena. Aras teh kalebet kana makhlukna Allah anu pangageung-ageungna. Aras teh didamelna tina inten anu hejo. Aras eta tina sapalih makhlukna Allah anu kacida pisanaona gedena panggede gedena makhlukna Allah makhlukna Allah. Ieu aras ku Allah Subhanahu wa taala dipakeanan disimbutan dibajuan dina setiap dintena ku 1000 rupa pakaian aras teh. Jenten pakaian aras teh gonta-ganti pan diurang geuning di dunia di bumi maksadna Ka'bah di naonan. Nah, di bajuan nya. Ngan Ka'bah mah di bajuan nanti diganti nanti setahun sekalinya tapi telepat reagung setahun sekali ani aras mah digentos nanti setiap dinten nanti 1000 kali gentos nama gentos baju aras teh dipake anak-anak di bajuan anak ku Allah Subhanahu wa taala dina setiap dinten nanti alfa launin 1000 warna naon pake pakaian 1000 warna baju gentos-gentos 1000 warna pakaian tina naon cahaya sehingga teu aya we hiji makhluk oge anu tiasa ninggal kana naon kana ar kana aras. Bakating ku gede-gede na aras. Upama teh mah ieu bumi disimpen di aras ibarat kaleci aya di lapang. Mun bumi disimpen dina aras teh ibarat kaleci aya di mana? Di lapang. Bakating ku ageung-ageung na naon? Aras. Saur sebahagian ulama aras eta ngarupakeun kiblat ahli langit. Saprotos Ka'bah eta ngarupakeun kiblat ahli bumi. Jadi aras teh kiblatna ahli naon? Ahli langit. Lajeng kadua malaikat teh aya nu disebat malaikat hafun. Artina malaikat anu ditugaskeun ku Allah Subhanahu wa taala kana kudu ngurilingan kana aras. Jadi aras teh dipager ku triliunan malaikat. Malaikatna teh disebat malaikat naon? Hafun.
Saur Imam Wahab bin Munabbih. Saya tosna sakurilingen aras. Eta ayat 70.000 jajar di malaikat. Sok bayangkan we ku urang. Ya malah mengetang sajajar we. Pan aras teh kacida pisan gede. Nah saur tadi. Di pager tah. Ku malaikat. Nya. Kacida pisan naona berarti. Seurna malaikat. Nanti nama beng breng. Sakurilingen naon. Sakurilingen ar. Sakurilingen aras. Iya mah. Sane sajajar. Tapi sabaraha. 70.000 jajar malaikat ngurilingan kana aras tengah baris. Nye etak malaikat naon disebatna malaikat hapun nguriling tawaf sapertos jemaah haji tawaf di mana Baitullah ngurilingan naon ka Ka'bah kitu malaikat teh. Ngan malaikat mah di mana-mana paampro tah. Jajar anu hiji sareng jajar anu sanes paampro teh, paharep-hareup. Maka hempak jajaran anu kahiji maoskeun tahlil. Jajaran anu hiji deui maoskeun takbir. Nah, sajajar ieu maoskeun naon? Tahlil. La ilaha illallah. Nu jajar ieu macakeun naon? Takbir. Allahu akbar. Kitu we. Setiap naon? Nah, setiap pamprok. Setiap pahareup-hareup. Setiap pahareup-hareup. Nguriling deui. Der papayun-payun. Cep nu jajaran nu hiji. La ilaha illallah. Jajaran nu hiji deui. Allahu akbar. Kitu we. Padamelan malaikat naon eta? Ha hafun. Disapengkeureun eta malaikat aya deui 70.000 jajar malaikat. Panunama itu sabaraha 70.000 jajar. Tatukangen eta aya deui 70.000 jajar malaikat. Di mana-mana malaikat nu tipayun maoskeun naon? Tahlil la ilaha illallah. Ditemal ku malaikat nu sanesna maoskeun naon? Takbir. Maka eta malaikat maoskeun tasbih. Malaikat anu 70.000 jajah maoskeun tasbih. Tasbihna teh nyaeta subhanaka allahumma wa bihamdika ma azamuka wa ahlamuka antallahu la ilaha ghairuka antal akbaru wal khalqu kulluhum lakaraji'un. Diawaskeun ku si abdi mah ku nyalira teu rame teu tarik dengan guru leres ariku triliunan malaikat rempak. Jadi malaikat mah pada melana teh ibadah we leres ibadah we teu lireun-lireun. Ada malaikat mah teu kaselangku ngaleueut teu kaselangku barang tuang teu kaselangku tegak selangku kulem kunanaon. Da malaikat mah teu aya nafsuan. Nya. Pangkeureunana aya deui. Nya eta 1000 jajar malaikat. 70.000 teras 1000 nya. 1000 jajar malaikat. Ieu malaikat naon sadayana? Malaikat hafun, malaikat anu ngurilingan kana naon? Kana ar, kana aras.
Iya, matingkahna teh nyimpen karena panangan katuhuna, disimpen karena panangan kencana karariyeuna. Bari lambeina teh teu eureun-eureun maoskeun tasbih. Iya, mah tasbihna teu hiji. Tapi benten-benten antawis hiji malaikat sareng malaikat anu sanesna teh tasbihna teh beda-beda. Macakeun rupa-rupa naon? Rupa-rupa tasbih. Sakumaha ageungna malaikat hapun, malaikat anu tukang ngurilingan kana naon? Kana aras. Ageungna teh kalintang pisan ageungna eta we antara hiji jangjang sareng jangjang anu sanesna upami ditempuh 8.000 tahunan. Antawis hihipu cepil kana hihipu cepil anu sanesna 4.000 tahunan. Ieu malaikat hapun sadayana goib, sadayana raib. Janten teu katingali ku makhlukna Allah anu sanes. Jadi sili tingalina teh kauningana katingalina ku malaikat hapun deui we. Ku makhluk anu sanes mah teu katingali Allah Subhanahu wa taala ngahalangan ka malaikat hapun, malaikat nu aya sakurilingeun naon aras ku 70 hahalang, 70 hijab tina nur. Oge 70 hijab, 70 hahalang tina kapoekan. Oge 70 hijab hahalang tina inten anu bodas. Oge 70 hijab, 70 hahalang tina yakut anu beureum. Oge 70 hahalang tina jamrut anu hejo. Oge 70 hahalang tina salju. Oge 70 hahalang tina cai. 70 hahalang tina hujan buah sareng hahalang hahalang anu sanes anu sanesna. Numawi ku makhluk-makhluk anu sanesna ieu malaikat nu aya disabun deureun aras teh teu katingali daku Allah dihalangan ku rupa-rupa hahalang sinareng hahalang.